Balak balabar kawat burinyai, Pamarentah Kabupaten Bandung tahun 2020 hiji, kenging penten 70,88%, atanapi aya dina zona hejo, dumasar hasil Monitoring Center for Prevention MCP, Komisi Pemberantasan Korupsi KPK, saperkawis dianggap sukses dina nyegah korupsi. Hal eta didugikan ku Inspektorat Kabupaten Bandung dina rapat koordinasi tiap sasi sareng sajumlah aparatur daerah. Hal nusanesna, oge didugikan diantawisna, perkawis kamajuan pamariksaan BPK RI nutos lebet kana uji petik pamariksaan fisik padamelan ka sababaraha lokasi, diantawisna DPUTR, Disdik, DLH, kalawan Disperdagin. Salian ti eta, BPK RI oge tos ngalaksanakeun pamariksaan ka sababaraha aparatur daerah minangka bagian tina palaksanaan audit laporan keuangan TA 2020 hiji di lingkungan Pemkab Bandung. Dina rapat koordinasi eta, dalem Bandung miwarang ka sakumna kapala daerah supados muser kana dua hal, diantawisna muser kana kaayan internal sareng eksternal. Sacara internal, simkuring mundut ka sakumna aparatur daerah, supados tetep solid, kompak, sareng salamina gotong royong, dina ngarengseken sagala pasualan, pon kitu deui nalika komunikasi sareng pihak luar mah, simkuring hoyong jajaran ngajaga karukunan. Nalika pihak luar sumping ka urang, regepkeun sareng dangukeun, kalayan pangakuan nu dipaparinkeun kalayan komunikasi anu sae, insya Allah sadaya masalah baris tiasa rengse. Rapat koordinasi aparatur daerah teh lumangsung di Gazebo Bedas, di wewengkon kantor dalem Bandung anu nembe diresmikeun dina dinten ieu, Jumaah 25 Februari 2022. Sakitu kapihatur, ti langit Gazebo Kabupaten Bandung, balabar kawat burinyai nu ngamancanagara, ngabewara.